Pamuji video ieu kekenging diupload deui. Saupami aya anu ngupload deui berarti kenging ngadownload di channel YouTube Angkurla. Anu asli. Kebudayaan kesenian jasana langit kumayan pokok yang ibuan ngerakan duduk luran warisan pejangan orang wajib dipus-dipusti kawintang teh laku buku wah diamo dasar pamatri munipa manggungan wah Sabda Bumi.
datang dana panjang sinengge. Sabda ya teningas ya kangasihin aja ketaranya tinuning pasewakan pusana pusana maneka warna wis mama sewakan busana busana maneka warna serba kapus piteng kudianam yang pajraking sarwarukna sarwarukna renggeng mani narawata lawa kacarios di nagara Astina yatana di kasatrian Gajah Oya aya kiji makhluk anu kagungan gelar Batara Kakasihna Batara Guru Dewa. Ari ieu Batara Guru Dewa teh nyatana sasat dipunyung-punyung di semah-semah di damak-damak ku para Kurawa khususna ku Sang Nalendra Prabu Duryodana. Malihanan ieu Batara Guru Dewa teh dilingihkeun di kasatrian Gajah Oya sasat jadi Prabu Anom anu kiwari kasumpingan Prabu Suyudana ti Karaton Nagara Astina kawuwuh Patih Arya Sakuni kalayan kasepuhan Resi Kombayana Guru Panawa lan Guru Kurawa. Daya sanes ye Batara Guru Dewa anu dina waktus eta lingih dina kursi anu dina waktus eta yakin manusia traking kajinan sayati ngawakan jangkung gede simardada bewe simurus taya papadana pasemon lirbang barungan upamangan dika sentak semua kunirah kangan dika Rai Prabu kalayan kasepuhan eta paman Patih Arya Sakuni oge paman Kumbayana lingih kapayun Rai Prabu Duryodana kalayan mangasaurkeun aya naon purwasumping bilih aya kararepet mangasaurkeun ka akang dina waktos ayeuna inodamel kaula nundra kabatara nampi kana naon rupiha pembage salirara kabatara itu pino tepino i aula purwa dungkap ka dieu teu aya sanes nyatana saperkawis mah kaula teh bade nganuhunkeun kana naon rupiha jasa salira
anu parantos ngabantuskeun kana naon rupiha kapriyogian di nagara Astina. Anu sanes sakedik dina waktos ayeuna laporan anu katampi ku kaula ti sadayana tokoh masyarakat. Yen netelakeun ku ayana salira aya di nagara Astina teh pangwangunan dina waktos ayeuna teh aya dina peningkatan benten ti waktos-waktos anu parantos kalangkung. Jadi kaula teh sanes sakedik dina lesan dieu nampi kana naon nu piha kadedeh kacinta kawelas kasih salira raka Batara. Uridona manah ku ninggalihna disarengan ku galih-galih anu wening nyaeta ngabantuskeun karupaha kapiyugaan di nagara Astina. Itu kaula nun. Rai Prabu kaula atuh sawang suna akang dina sandi da puguh akang teh jelema suluntan solonton jelema anu keur ngalalana. Ayeuna akang parantos dijahit dina katunggaraan dugi ka dilingihkeun dina kursi karajaan oka satriaan di Gajah Oya. Anu dilarasan dieu akang teh sasat dipercaan teng kurai khususna umumna ku sadayana masyarakat. Saleresna akang anu berat nyukun berat dangung berat nerimakeun lana karupiha kasayan Rayi Prabu. Imbal. Ya da eta mah parantos jadi kawajiban manusia kedah sili asah sili asuh. Nun. Kapayun kasepuhan, paman, paman kunting kapayun. Alah, alah. Nampi nuhun pun mangkana pembage salira anak Prabu Oge Anger Batara Guru Dewa. Kalayan unyuk sumangangah katurken semah pangabaktus kokunyuk panjenengan anak Prabu. Nuhun, paman. Kahunyuk Anger Batara. Nun. Kalihna perkawis tina naon nepi ka kalepatan. Moga agung seucukup lu umur jemar kapuntena anu katenta. Salima umpaman. Bilih pun mang dina sabeting aya di dieu kirang tata kirang titi duduga priyoga parata sareng cologo. Halayan atuh unyuk sumanga aya pikir saeun naon geura saurkeun geura pedar bejer beas naon nepi ka maksad sareng tujuan salira anak Prabu. Ka ieu Anger Batara Guru Dewa anak Prabu. Nuhun paman mangga bari disangemkeun ku kaula naon nepi ka maksad sareng tujuan kaula. Leres, leres. Cobi saurkeun rai. Paman, paman Kumbayana. Paman Kumbayana kapayun, paman. Kapayun kakang tua. Nah, ari nguping ki adi ngahaleuang. Asyaras inget kana memori-memori yang telah lampau. Yang telah kelewat. Naon kakang tua, ingat nguping ki adi. Ih, da parantos biasa. Anu mawi ku biasana. Asa nyoreang ka tukang itu dah. Atuh teu pinodamel sanaosipun mangge ngahaturkeun sumasunggem ka hujug jeung salira jeung Anger. Lampi nuhun paman. Ka hujug salira Anger Batara. Nuhun, nuhun paman. Kalihna perkawis tina pihak kalepatan mugagung secukup lumur jemarhapun tena anu katedah Anger. Saling malum paman. Saling malum. Jadi hapun tena ya kapenggerat. Oh mangga mangga mangga. Kalayan atunyuk sumanga ya pikir saya naon ya terewas pun mangga Anger. Mangga naon pihak maksad sering tujuan gera saurkeun wae kayu Anger Batara. Gera pedar bejer bias ulah bari di dinding gilir genang siloka. Leres paman. Anu mawi Raka Batara purwa dongkap ka dieu teh teu aya sanes kaula teh bade nyuhunkeun pitulung nyuhunkeun bongbolongan nyuhunkeun pamandang ti salira.
Naon rai? Aya sanes kaula teh ingis kurisi rempan ku kaayaan. Maklum kaula teh jelema anu geus ngarumasakeun kana dosa. Nyaeta dosa kaula teh bet ngahak milik batur. Nyaeta yeuh nagara Astina sasat milik Panawa sabeulah. Ku kaula dihak dugi ka teu dipasrahkeun. Taku hal eta kaula teh ingis teh bisi Panawa menta atanapi ngaganggu gugat I negara. Ari anu jadi marga lantaran teu aya sanes kaula teh ngimpi. Ari dina eta impian teh. Cenahna nyaeta kadatangan hiji kolot anu beunang dipercaya yen ulah ngeunah-ngeunah cicing di nagara Astina. Ari anya disabab cenah engke di nagara Astina teh di mana-mana ditinggalkeun ku para Kurawa nyata nangaran-ngaran ditinggalkeun teh ditinggalkeun paeh ti alam dunya. Yakin ieu nagara Astina bakal karebut ku turunan si Gatot Kaca. Ari si Gatot Kaca teh anak Bima. Taku hal ieu kaula teh mikir kumaha nasib anak incu kaula lamun ieu nagara Astina karebut nyata naku turunan si Gatot Kaca. Aku haeta kedah kumaha carana dina resan dieu nyangakeun ka salira Raka Batara. Tagening kitu maksadna teh pangresa Angger Batara. Kitu maksadna teh geuning Angger. Rayi Prabu gaula. Ari Gatot Kaca teh saha? Ari Gatot Kaca teh anak Bima anak Panawa nu kadua. Ari tempatna di mana? Sakapeung sok di Pringgandani, sakapeung sok di Amarta, sakapeung sok di Melajang Tengah, ngider eta jelema. Kamana we eta jelema teh tugasna maklum jadi keamanan negara? Si Gatot Kaca eta aku hayi kaula teh nyuhunkeun kamandang ti salira kedah kumaha carana sangkan si Gatot Kaca ulah boga turunan. Rayi Prabu gaula. Atu enteng pisan piraanan kari nyokot si Gatot Kaca asa wartoskeun alamatna. Asa puku tempatna di mana eta jelema urang arah ku akang. Akang sangupikeun maehan si Gatot Kaca rayi. Asa puku alamatna. Ujang hingga bulan-bulan keur akang mah rayi. Dalah ditugaskeun saminggu pikeun ngalapati si Gatot Kaca daek. Sakumaha anu parantos disangemkeun ku akang yen netelakeun dileusan di asa puguh alamatna asa katempo jelema. Sobi saurkeun naha anu jelasna di mana pangancikanna na eta si Gatot Kaca anakna si Bima. Tagening enteng angin. Anu mawi Raka Batara kaula teh sanes teu hoyong kitu ananging upamina ayeuna Gatot Kaca diala nyawana dipetik patina dicabut umurna. Leres. Yakin engke teh bakal kabejakeun cenah meureun Gatot Kaca teh paeh ku saha ku Batara Guru Dewa. Aye Batara Guru Dewa teh urang mana cenah meureun? Yakin eta Batara Guru Dewa teh ayana di nagara Astina sasat jadi andalan para Kurawa. Kumaha upami Panawa ngayakeun tindakan anu leuwih berat ngayakeun serangan ka nagara anu temahna rakyat jeung negara bakal awut-awutan. Kitu. Ieu teh upami Gatot Kaca dipaehan teh yakin bakal kapenak keur mah aya ti tadina pasal Panawa sareng Kurawa. Ileuleutik sidarah pati ti bubudak sidarah nyawa ti lelemut sidarah umur. Katuruk-turuk aya jalan kitu. Da moal ka saha nu ding moal neangan jurig nu teu kadeuleu. Jelas, jelas, jelas gading. Jelas. Eta teh urang teh wiwaha ditiung memeh hujan ulah lalawora. Ulah lalawora maehan jelema. Komo bari jeung si Gatot Kaca teh sasat jadi andalan bangsa na di nagara Amarta. Anu dipikareueus
para ratu mika yungyun kolot ngeso budak era dengen-dengen mika dedek. Tulang tanggung negara amarta. Kali-kali ada di payahan atau da muate nyebar kemayahan sama orang Kurawa tuh. Di dia pasti bakal ngayakin tindakan anu lebih berat. Beki ngarewa we meureun jelema teh kamang. Beki ara rigid meureun jelema teh kamang keur mamang teh ku jelema teh teu dipikaresep ku kabeh. Dan yang itu atuh da setiap-tiap ka jelema lu meni karesep teh anggang teu mika ngewa. Teu anggang teu mika ngewa. Imelen pemen. Kaku hal eta kedah kumaha atuh carana. Dina leresan dia kapan tekirang-kirang ia kasepuhan. Paman Kunting, Paman Kumbayana, cik, penta pandangan kedah kumaha atau carana. Nyalakin paman, Paman Kunting, Paman Kumbayana. Ya, ari emang ma anak Prabu. Bading ngiringan we, kumaha selira pangersa, kumaha nu aranom, kumaha nu palinter. Paman Kumbayana, sami we, nyalakin kasari jeung anger. Cik, paman. Atau kena kumaha paman anu lantip kumaha kaya kekang tua cing ka payun tuh geuning ka kolot deui aya pangabutuh mah iya kaane merdeui aya pangabutuh mah sae anger gabungan mang disuhunkeun pamanang ti salira jeung anger. Atu goreng patut hiji kolot teu tiasa ngawaler kana nu pika pertarosan atau napi pamunut celira jeung anger. Timbalan paman. Punten Ki Adi. Mangga. Anger batara. Sumi, sumi. Anu langkung lantip mah kieu. Kumaha kakang tua? Teu aya deui jalanna pikeun ngalapati Gatot Gaca supados caina herang laukna beunang. Kumaha? Umaha. Umaha kakang tua. Supados caina herang laukna beunang mah teu aya deui pasrah keneh ka pun mang. Tamplok keneh ka pun mang. Kumaha paman maksadna proposalna di malan sae sae. Si Gatot Kaca. Tukang neangan ilmu tilelemut, tukang neangan pangabisa cibubudak, tukang nalungtik pangarti tileletik. Leres. Tak iya carana. Anu dipimaksan ku salira jeung anger teh supados si Gatot Kaca ulah boga turunan. Leres. Gampang. Enteng pisan. Carana. Ari carana teh urang teh kedah ningal heula sikon di negeri Amarta. Naon sikon teh kakang tua? Tu geuning, Daki Adi mah IQ-na jongkok sih. Masina tah cara otak dorna, otak brilian. Nu mata kudu dek gaul oge okay, kitu. Amang atuh sakali-kali ka Daki Adi ka kota. Aya alpukat hurung ngara di kota mah. Rajeun gaul jeung tukang mabok, jeung tukang main Ki Adi mah. Kumaha campur da jelema mah. Kilanan kumaha paman? Kedah ningal heula sikon atanapi kaayaan. Oh, sikon teh kaayaan. Sikon teh singkatan nyaeta sikon teh situasi and condition. Dorna ayeuna lain dorna baheula mang. Iya. Mun bae jaman modern ieu, jaman teknologi ieu ayeuna mah. Jelema geus dibutuhkeun ku simul, ku siloka. Udah belak-belakan geus mung dibobodo jaman aya mah jelema teh. Nya, kudu jelas. Kudu tok blak pok pek prak. Timbalan paman. Iya. Urang teh kedah ninggal heula kaayaan di nagara Amarta. Malihanan di dieu pentingna urang ngupingkeun berita-berita luar negeri teh. Timbalan. Penting teh berita luar negeri. Ulalala wora kahiji cecekeur namahan pangatahuan urang kaduana bapa naon nu paha kaayaan di luar nagara boh di jero nagara timbalan paman kajadian-kajadian di luar nagara teh bakal dikanyahokeun ku urang
lamun urang leukeun daek kadengekeun berita ti luar negeri. Timeuleun pemeut leres. Naon cenah berita enjing-enjing ieu di antawisna anu ka kuping kumaha? Pentingna ngupingkeun berita teh. Atuh kumaha ayeuna mah? Kadengekeun radio dongengna we wungkul nu rame. Datang berita ceprot di paehan di mana rek nambahan pangatahuan anu jelema modeh kitu. Lalajo TV nu ramena kurunjung berita leos. Maca koran ngan ukur eta we nu dibunuh jeung diperkosa nu dibaca teh. Aye berita-berita penting mah teh dibaca. Ngeunaan keur nambahan pangatahuan umum. Timeuleun. Di dia ya. Berita nu katampi kumang ti luar negeri nya eta ti nagara Amarta. Pamarentah nagara Amarta teh dina waktos eta teh nuju ngagalakeun pisan perkawis kabe. Naon kabe teh kakang tua? Tukening, mata kerudek gaul oge. Sugan teh nyaho, kabe teh kabaya butut. Ai manawi teh kueh balok. Ih. Dai. Kabe teh kangkung Bandung gitu. Aenya kula warga berencana eta. Maksudna kula warga berencana pamarentah di nagara Amarta teh henteu teu nuju nyebar luaskeun kabe nyata kula warga berencana. Nyaeta supados masyarakat nagara Amarta teh kahiji ulah lobating anak. Cukup boga anak dua atau tilu. Paling loba. Timeuleun pemen. Sakitu. Babiraos pun mang kitu bae anger. Nyaeta kagungan putra di nagara Amarta teh dina waktos ayeuna kabe teh kedahna teh dua atau napi tilu putra paling seueur. Margi naon? Karaos panginten ku salira jeung anger tuang ibu tuang rama teh kagungan putrana teh 100. Kumaha katingalina? Kumaha teh hot-hotna tuang ibu sareng tuang rama? Dikawit buritug dugi ka kiwari. Anu jadi papayung anu ukur saurang dua urang. Kumaha nu laleutik? Dai hate leutikna mah teh saririk atuh. Pikawatireun emutanana mah. Tuang ibu tuang rama ayeuna teu normal teu sehat salirana. Alatan seueur teuing kagungan putra. Kumaha ai panu Dewanata kunti Naliberata? Lima bari jeung kaurus. Loba teteh, lima teh. Kapan jalaran nang jadi jelema hurung nangtung siang leumpang buru di juru buru di panto ngalayah di tengah imah. Ai kurawa pan saware-saware. Teu rata. Leres pisan paman. Numawi eta. Tak ayeuna. Sahubungan sareng pamunut salira jeung anger. Yen di nagara Amarta digalakeun KBT di dieu urang jeung kasempetan dan jero kasempitan. Urang dengan jalan di dieu. Mangpang mengpeng. Mengpeng di nagara Amarta keur ngagalakeun KBT. Timbalan. Tak ayeuna urang supe kaitu. Jelema ka ahli-ahli 10 urang manugaskeun ti nagara Astina maksudna mareh studi perbandingan we kitu ka nagara Amarta timeuleun leret yeah. Padahal di dieu urang abus ka empus kesmas ka empus timeuleun tadi dinya di mana-mana si Gatot Kaca kawin pamajikanana dadaek ti daek engke teh bakal dipariksa. Sasat Gatot pamajikan Gatot Kaca anu bakal dijijieun conto meureun ku sarea. Yen carana abus ka BT kieu tah urang kana nyogok ka dokter, ceuk urang tetor lamun ka dokter. Lamun ka mantri tri, lamun ka suster ter, lamun ka juru rawat wat, lamun ka paraji uji, lamun ka panayagan rut. Tah kitu. Di mana-mana pamajikan Gatot Kaca rek dipariksa atawa abus kabe panglaankeun pianak-anakna pangoperasi kecilkeun.
supaya ulah boga anak sak itu. Tobat pemen. Aula dinara sandi masih kene cangcaya ari anu jadi sabab pasti bakal lila eta usaha nu kitu. Ih, da sagarupi oge teu jo gampang atuh angin. Naon nu paha perjuangan moal tiasa ngawujud tanpa pengorbanan? Imalan nanging ieu teh lami. Lami paman, atuh kumaha carana? Eta mah nyangakeun ka salira. Cing, nyuhunkeun penjelasan. Kedah kumaha carana sangkan Gatot Kaca ulah boga anak? Supados ulah bulat meuli teuing, leres sae. Cing, kakang tua. Cobi kumaha paman? Gatot Kaca teh ne ahli neangan pangarti ti leuleutik, nyusul ilmu ti lelemut, budak pangabisa ti bubudak. Malahan Gatot Kaca teh katarik kataji ka pati-pati ku ilmu Sirweda dan Nurwena Sri Nurwena. Paemu mang? Leres. Tah, di dieu keur mah aya beja Arjuna di nagara Amarta teh ayeuna teh leungit tanpa lebih hilang tanpa karana. Duh, ka mana leosna sareng kumaha nasibna teh Arjuna di nagara Amarta ayeuna? Tadi dieu urang jieun kasempetan deui we atuh anger. Aya jalan ka memuntas. Carana anger Batara Guru Dewa kedah malih warni ngajadikeun Arjuna. Tah, antosana di leuweung. Keun mang anu dongkap maka melajang tengah. Cek mang teh meureun. Gatot Kasep. Bisi hayang ilmu Sirweda dan Sri Nurwena mah. Ayeuna dek dipasrahkeun ku Eyang. Ku Arjuna kahidep Arjuna teh ayeuna keur aya di leuweung. Keun ngahonta ilmu Sirweda dan Nurwena. Bisi hidep hayang hayu sakalian ditawajuhan di ditu. Tah geus datang ka leuweung mah. Datang nyaeta. Kaharep kapayuneun salira anger Batara Guru Dewa anu parantos jadi Arjuna hari nojos jeung gerongna kaula teh meunang beja tinu meunang dipercaya paman yen si Gatot Kaca teh moal aya pakarang nu bakal teurak istuning teuas kulitna di dieu aya aya kumaha anger tiawanga anger Dipati Karna kagungan tumakonta eta teh antina si Gatot Kaca. Matak naon lamun tamu teula kangelanong bade dikeueuman cayina bade dipake ibak kitu. Aya syarat padahal nya tak keur nojo si Gatot Kaca. Tuh. Barang amit danget sadayana. Bingga. Pabarwata suta. Nuhun paman. Bingga amar. Wata suhu tapi gak kagiri-giri. Wagiatnya nerah kingkang sami apa ada midang. Bingga hamar wata suhu tapi gak kagiri-giri. Wagiatnya nerah. Nerah pada kingkang midang. Ya ingwan wawan Nuhun pisan paman Kumbayana. Tak itu anger. Aduh sae pisan paman Kumbayana. Kaulah satu juga nanaon rupika pandangan salira paman nasi Kumbayana. Cacam cacam. Berat nyuhun, berat nanggung, berat narima kena anak paman Kumbayana. Sawang suna, nganuhun unggul gitu. Atuh dina sandi saya kita nagasan emutan kaula mangga iraha kedah lumampah. Sae bade iraha bayoge. Rai Prabu Suyudana mangga bilih akang kedah ayeuna lumampah mangga teh teuing pikeun lumampah maehan si Gatot Kaca jalan kitu rai. Nampi nuhun raka Batara paman Kumbayana nuhun pisan paman sae eta kahartos panangan.
Nuhun. Say, kakang tua pandangan teta mah lemes pisan. Lemes, maehanana di leuweung moal panggih ku sasaha. Rikip, rikip, rikip. Lantip cing mawe. Nuhun paman. Nuhun pisan. Iraha kedah lumampa atuh. Say, ayeuna paman. Lirpen. Parang sawaki balecana sapratane pun kana daya saking Mandraharja. Ranyata ieu Prabu Baladewa di nagara Manura sumping kastina ari maksadna teu kirang sareng teu langkung wirih kenging wartos yen di nagara Astina teh aya jelema anu boga gelar Batara. Ari ieu Prabu Baladewa teh teu satuju ku ayana Batara dua di alam dunya. Margi Batara mah mung hiji-hiji na nyatana Sang Nalendra Prabu Batara Kresna ti jengalaman. Atuh ieu Prabu Baladewa barangan dangu wartos yen aya Batara di Astina. Nafsu ngaguduk-guduk amarah nu teu kakawadahan alumaba. Ih. Ulah kaget sudana. Ya aing ti manuh ieu. Ulah. Naon eta di luar? Aya naon cecerowokan? Sora kenal aja. Ayo. Ana tamu. Halo. Aya saha? Saha? Di Manura. Di Manura dia. Di Prabu Baladewa. Hinge. Allah. Raka Prabu Baladewa, Raka Batara. Aduh, anger Baladewa itu jelema goreng adat. Saha Baladewa terai? Eta teh lanceuk kaula samitoha. Rakana ai garwana anger Prabu Suyudana teh rayina garwana Prabu Baladewa. Jadi samitoha kitu. Heut geuning itu ngagidir ka lumampah rai. Mangalingih Raka Prabu. Kaget, saudara yang timan dulu aja. Enggak, lingilah kak Prabu. Tanira tangan deman dewa pagulingan rana denira ingkang sami ya lumampa. Ai. Ubah Raka Prabu menyuk sumangarai Duryodana ngahaturkeun sumahaturan rawuh ka hoyong panjenengan. Diuk. Aturan rawuh sanerek. Aturan angger. Nah, jadi angger buat nyareureuwas kitu. Aturan pangeresa. Sarang saha? Iya ketemu lah. Menikit cu. Nyanya lira. Atuh dah makin nanya kun. Sian hoyong terang weh acu angin. Kunau itu jir matanya. Oh awur gadung makin cu. Kurang ajar sidana. Sedaya daya naon itu Raka Prabu. Tuh nih.
di rumah saja. Butak kami ulang ini. Kaget kunerakan ningali ninggal dayo kingkang sami prata. Kesenian tuturunan Sunda sawata hapang lah mangewonnya Sunda sawata Pamugi video ieu kekengin di upload deui. Saupami aya anu ngupload deui berarti kengin ngadonload di channel YouTube Akurla. Ingkang sami prata kaget merah kaningali ningali dayoh ingkang saampun prata nira samia pun pada jajar nira pinara nira samia jajar ingkang pinara wis kena dikin pinasti kersayang widi sadayana anu sami lengah di katun gajah oya Suyudana Batara Guru Dewa Kumbayana lan Patihari Sakuni istuning bengong ningali ieu Prabu Baladewa anu sentak sengor sumpingna kirang tata kirang duduga priyoga. Gunira kangandika
Tuhan, Raka Prabu. Tapi noda marai Duryodhana ngahaturkan semua aturan rawuh ku hanyupan dengan... Don! Aturan rawuh sanerek. Saya. Meninggalkan yaitu Raka Batara Guru Dewa. Oh iya. Tapi no... Kunaon itu jelma teh nya? Guraweun ge jeung saseprot di. Meunang ngepe, meunang naon ieu teh itu muni kuled kitu. Nya. Wilujeng sumping anget. Don. Wilujeng rawuh pangrasa. Don. Aya pikeresaeun naon? Tegekeun we. Muni jogog. Sudana. Kaula nun aya naon ieu teh Raka Prabu kaula tereuwas ninggal pamun teu anu sakitu beuna. Aya naon? Ye. Pindah, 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 pindah. Pindah. Kaula pindah. Waduh. Wah. Biuh. Sia. Kunaon ieu teh jelema teh nya? Mun sindak sengor kieu keur mamang mah lemah jantung nih. Kumaha karasana lemah jantung di kekang tua? Teu kapenapa sangu jayuraya hayang dahar. Sami we sareng kaula aya salira mah panyakit lemah jantung, aya kaula mah panyakit lemah neuneut. Ari pokona mah cicing, ulah ulah ulah. Om na angel tetena kabida-bida teuing. Tong sogar rewas mang angel. Diuk. Sae. Wah, oh, urang gadung mah geus jelema teh. Nya, keur teler jigana. Mabok lahang. Aya pikeur saeun naon ieu Raka Prabu? Kieu bege. Saperkara kula datang ka dieu, hayang apa? Hayang ngajatakeun. Tapi nu da mah sabab aing datang ka teh meunang beja santing bawaning angin kolepat bawaning kilat. Meureuh. Meunang beja teh meunang dipercaya. Cenah di nagara Astina teh. Aya hiji manusia anu boga gelar Batara. Bahan eta Batara teh dipunjung disembah di nama-nama kurang kulawa khususna kumaneh sileuna. Tapi nu da mah sakali beja teh dipercaya. Dua kali sang saya, katilu kali percaya, kalau empat kali yakin. Ini aing tidak ada mandula datang dia. Dek gaya takin, sini hayang kubuk dina, waspada hayang kunya dana. Oh iya. Rawing aing celik. Dupino dama kaulano. Naon sabab? Duka. Kie. Saeutik nyenena kaula meus meunang jasa ka urang sawarga. Teu pino damel apa ngaran aing? Kapan salira teh Kakang Prabu Baladewa? Naon hartina Baladewa? Kaula nun, hartina Baladewa naon? Supados jeung Baladewa naon? Duh, Gusti. Hartosna Baladewa. Ya. Duka edon upami mang mah apa saha aduh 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 ngomong aing mah ni kamina-mina teuing abong anu sangsara abong kamudak yatim abong jelema beunghan mun kamina-mina teuing abong kana boga erloji merek saitong mun kitu naon hartosna Baladewa ai hartosna Baladewa teh balad teh babaturan ai dewa teh nu di luhur jadi babaturan dewa bener bener. Saratus, unjuk regu saya. Hartina Baladewa teh baladna dewa jadi sakti kidena si Baladewa teh ya geus boga jasa ka urang sawarga. Sakti kidena geus apa kana pelatulan dewa. Pasal 3 ayat 4 teu dibenerkeun di dunya aya Batara 2. Lamun di dunya aya Batara 2 nganu harti bakal dualisme. Satiap dualisme bakal beda pahamna.
Setiap dua paham pasti bakal durdar pasea antara golongan jeung golongan. Durdarna pasea golongan jeung golongan nganu harti pecah belahna kesatuan jeung persatuan. Pecah belahna kesatuan jeung persatuan nganu harti hambatan pikeun majuna pembangunan. Ngarti? Gaya-gaya kaula nu pikir atuh. Aduh, ampun ya aing jantung niki ya. Sawan, ayo dibawa kita sekian tengah kalungan ya. Mengani umur aing karek 11 tahun. Ngerti? Kino nama kaulanun. Aya batara dua nganung harti aja bakal ngadudu makin antar jelma-jelma. Komodoi, itu jelma teh lain warga negara Astina. Tapi orang asing melulu. Dur diangkat mulah tu musyawarah heula, musyawarah heula. Bebeja heula. Jeung dulur bebeja heula. Dek ngangkat hiji jelema teh. Sakamakama dumeh kawasa jeung. Tapi nu damel kaula nun sadaya-daya. Jawaban aing teu cukup ku sadaya-daya. Dege akibatna. Tepi nodamal kaulanun Raka Prabu akibatna kumaha? Ya, dengi. Cik aing tadi kua. Akibatna ya batara dua pasti bakal beda paham. Dua ngaran, dualisme, setiap dualisme bakal pasal ya. Sertikirin lah. Pasti bakal bentrok antara golongan jeung golongan. Anu harti pecah belahna kesatuan jeung persatuan. Leres. Hambatan bikin maju dan pembangunan. Kapan cita-cita orang syariatnya kering ngebangun ini kala? Tapi sana sakedik kita Raka Prabu ngebantus kenana ke negara Astina. Biasa tukang tipu mah gitu, tukang tipu memiti lagi. Alusela tukang tipu mah. Bukti nawe tak iya jelema, tak iya aki-aki iya dorna iya. Nah, nama-nama kak emang hari anger. Ia jelema lain urang negara Astina ia komayana teh. Ku ngaranna geus ka harti teu kurang-kurang jelema nu diaranna du di lantaran gendurna. Kombayana ngaranna ai kom teh komunis, ai bay teh bayangan. Jadi bayangan komunis, politik liberal nu dibawa, politik adu domba nu dibawa. Tah ieu jelema na ye. Sanajan ieu jelema ngaku akuiku, nyari tadi lukaliku sangkan batur gagugu bari padahal tukang tipu melulu. Naon mamawa kamang? Ci rumah sahasia. Eco. Aduh, wak dipiceun aing jam 3. Wah, aing di 3 na lamun. Nah, lamun sing nyahoan aswatama kolot dicarekan ieu mah teu dijeger cukang irungna. Lamun kadengeun ku anak aing si Suatama jeger sok kalima. Aduh. Mangkaning aswatama teh darah tinggi. Nya. Upinu damel kaulanun Raka Prabu. Ngerti? Leres pisan. Biasa tukang tipu begitu. Yaki-yaki. Sanajan bari jeung enyang aku panita. Dari tadi rek-rek kasangkan batur percaya daripada tukangan niaya ka sesama. Sanajan ngaku-ngaku resi nyari tadi ulali guntang gantung make dasi. Sangkan ku batur kapuji daripada tukang korupsi tukang dengki jelema teh. Naon ari anger? Jiga nu heueuh jiga nu nya. Kabatur ku dek kitu, kabatur ku dek kabatur ku dek Jakat, kabatur ku dek Mitra. Ari manehna nu ngomongna ngara goan pamere batur. Panlieur, cing pikir atuh ruksak negara asli lamun geus jajana. Negara warisan pikir ka derek nu ruksak ieu. Aula teh rumasa ieu teh raja oh ieu Raka Batara Guru Dewa teh ngabantoskeun. Ari pindah-pindah cenah. Imalan, ai maneh salaku naon di dieu? Aula teh salaku raja di negara Astina. Raja? Iya, memeh jadi raja sanggup naon sia ka negara? Sanggupnya ah ka nagara jeung ka masyarakat. Sanggup? Sanggupnya ah ka nagara jeung ka masyarakat. Mana jatana? Geuningna tanah bare ngandalkeun batur sia. Ha? Dek ngandalkeun batur? Pikir atuh. Aduh. Coba cek mang oge ulah eta. Jempe. Aduh, aduh. Aduh, aing kada ngomong, yang menikit cu kami dah minat cuing. Awas, jawaban aing. Jawaban aing.
hayang dijawab teh ku kanyataan. Saminggu masih kene aya jelema anu boga gelar batara di negara Cina. Nganung harti naon? Ngonang bahaya. Nganung harti nangtang aing. Nengala dibitukeun waing ancur astina ieu. Aduh. Cilaka geus ngameledukeun nuklir mah ampun emang. Nya. Panuhun eta nuklir teh ulah dibeledukeun. Hati-hati waing. Masih kene batara kumelenang di negara Astina, batara Guru Dewa. Ledangkeun waing Nengala hiji. Anak-anak Nengala dibitukeun waing kabeh. Atuh geus modern pisan di Manura Harja mah. Ngancurkeun jelema cukup ku curuk hiji. Sagitu. Prabu Suryana. Sadaya-daya. Teu cukup sadayana ya, ceuk aing ge. Sakaligus singkahkeun jelema. Sabab peraturan dewa eueuh deui batara di dunya lintang ti Sikasna adi aing. Lain aguh payah butut. Lain mang meunangkeun dumeh ka abdi aing. Ngarti? Ngana geus diteterahkeun eueuh di batara di alam dunya lintang ti Sikasna. Atuh kumaha dina waktos ayeuna Raka Prabu? Pikir, pikir. Nah meni rusak ieu dunya kabeh aing. Ansurkeun ngebledukeun dengan aing. Anger, anger, anger. Rayi Prabu kaula mengker rayi. Yang ngakeun sadaya-daya. Hap sigra purna dewa. Hap sigra purna dewa. Denerak ingkang nafsu kagila-gila. Ya, ingkang kagila-gila. Ya. Oh, oh. Kabina-bina teh nyarita hareupeun aing ti mimiti datang eta ngepek ka kaula eta omongan baladewa. Ieu nu diarah ku aing teh. Cacak, cacak, cacak. Kurang ngajar temenan baladewa eta omongan. Abong kenal eta tetulangan bibir teh diwangku ka manakan. Keur batara Guru Dewa muaring ngadadak mangkeun jeling ka pasanten baladewa. Pikeun oka begalan pati jeung Andika. Tong boro maneh baladewa sanajan dewa kaing ngahalangan dewa naon dibabat ku aing baladewa. Edan sia. Coba-coba. Teu ngeunah aing dina waktu ayeuna meunang panghinaan anu luar biasa. Geus boga ilmu naon maneh teh baladewa nepi ka sentak sengor kitu. Kurang tata titi diduga priyoga panata celogok kurang remah tamah sopan santun kawas lain raja kalakuan model gitu kurang ajar baladewa. Kurang ajar batara Guru Dewa kula bangsat. Coba-coba dipariskan siapa yang kutang pati dek perpati kutang wirang dek pawirang. Coba-coba keluar, bangsat! Ditunggu kuai keluar, bangsat! Ya! Ah! Paman Kumbayana. Anger. Bilih nyuhunkeun bantuan Raka Batara Guru Dewa. Bilih tekiatin menta supaya ketok para Kurawa sadaya si Baladewa cenah ditewak, cenah dicangcang. Ngadon pipiluun kana urusan negara Astina. Mun urang mah urusna nagaraana pribadi na imeder make pipiluun kana urusan batur tasih wewelek. Mun urang mah mumule we nu sorangan imeder pipiluun kana urusan batur, sae anger. Kumaha atuh satrasna? Wayah anu tadi teh nyatana salira kedah lumampah maehan si Gatot Kaca tapi kedah jalan lantip. Tapi tewak heula Baladewa Paman Kumbayana bilih Raka Prabu Raka Batara Guru Dewa tekiatin. Sae permios anger. Paman
gunting aladalah. Angin. Wayahna lumampah ka Karaton Nagara Amarta bilih aya naon-naon. Mangga premios pun Mang Anak Prabu. Sadayana pada budak katawuran ti Karaton Gajah Hoya Halumamba. Nyatana bade nyakseni anu oko begalan pati Baladewa sareng ieu Batara Guru Dewa. Kasep, Aswatama. Taulan. Semak pihatur. Hayang nuhun Kasep. Awas siapkeun tenaga besi anger Batara Guru Dewa teu kuat. Ya. Siapkeun tenaga pikeun ngepung wakul buaya Mang Baladewa. Timalan. Oge, para Kurawa. Ulak. Abdi. Angger citrasa di marang Saparto marmo biru paksa darung citra lu citra soma citra udah mau wikata boma wikata jajaja wikata asep teruna jeng saja mana mentah supaya encit mentah darah datang coba anu cikene yang dikurun kumisna anu jika helm sok buru-buru tewak. Ayah, baju. Tega Lara. Aku sini ya. Pati. Aku sini ya. Siap. Siap. Binatang bangsat. Ya, boleh. Siap. Siap. Beakeun Baladewa. Top Baladewa. Rasa kena Baladewa. Coba. Ya. Sorak kena lagi. Hidup Batara Guru Dewa. Hidup Batara Guru Dewa. Hidup ya. Baladewa roboh. Kurang ngajar dibalangkeun ku aing Baladewa. Bangsat. Ya. Wah. Surakna para Kurawa hamal-hamalan yen bingah sakalangkung ku ayana. Baladewa parantos kumelayang di gegana wiyati dibalangkeun ku ieu Batara Guru Dewa. Kasep, nuhun Kasep. Aduh. Nuhun anger Batara Guru Dewa yakin kasaktian salira. Atuh dina resan di kulantaran si Baladewa ayeuna parantos kumelayang di gegana wiyati da moal teu gepeng rag-rag kana taneuh ta si bangsat. Ta si goreng adat. Atuh kumaha paman? Saya urang jalankeun pancene ti Anger Prabu Sudana. Anger kedah malih warni ngajadikeun Arjuna antosan di leuweung. Mang dek kaitu mancing si Gatot Kaca dek nyulik tapi ku jalan lemes. Nyaeta ayeuna urang nyampeur heula senjata konta namut ka Anger Dipati Karna. Tepi do paman. Tak mang bade ngajemput Gatot Kaca. Nyaeta bade ngawirit ilmu teh awe kitu jadi leuweung. Tepi no paman. Mangga urang sami-sami wae lumampah anger. Urang kaawangan heula dina pesen. Hey.
kepala. Guru Dewa halu mampah sareng sena ngalungkeun Baladewa. Atuh ieu kumbayana sareng Batara Guru Dewa teras lumampah nyatana pada nyaosan pancen Sang Nalendra Prabu Duryudana pikeun ngarah Pati Gatotkaca. Sanyana ada di mana?
Jamijil saking prawing wang tinalangan. Ya ampe ya gadi. Girine Sekar Linewi. Sekar ya lulu mute nyebat kastore Bang Lus lampahe pun kombayana sareng Batara Guru Dewa sareng sena namut nyatana senjata konta ti awang ati adipati Karna teras lumampah kalas pringgandingan salah atuh ieu Batara Guru Dewa parantos malih warni ngajadikeun Arjuna kombayana teras mapak Gatot Kaca ka melajang tengah bade ngolok ngawiridkeun elmu ka Gatot Kaca. Barina kaayaan di Amarta teh panengah Panawa Arjuna teu aya duka ka mana leosna sareng kumaha nasibna. Talayan ieu Astra Jingga sareng Dawala kautus ku Semar pikeun milarian panengah Pandawa Arjuna. Lumampah di satengah kingalas apruk-aprukan ieu Astra Jingga sareng Dawala. Ya. Nasib diri bagja awak geus teu bisa dirubah deui. Ka dieu kitu ka si Monyong kabeneran aya cadas nu ngampar di urang ngahuleng heula kitu. Urang ngabayangkeun masa yang telah lampau. Ka dieu kitu ka si Monyong euy. Eh. Ingis kuri sirempan ku kaayaan hirup di alam dunya. Aku maha itu kangat. Ha? Aku maha waya tu akan kuteh. Jemutan. Oh, kawajiban dewek aiku kitu teh mah. Dunungan pangaulaan di Pati Arjaun. Eh, mah di Pati Arjai. Duh, ampun aing ngabiwir. Juragan mah di Pati Arjawinangun. Gunungan teu aya ayeuna teh ku dewek teh keur diteangan malihanan para saderekna mah sami sadayana ge teng ka kidul lapur ka wetan teu aya ka kaler weleh ka kulon lowong bujeng hinga aya katerangan anu buleut teh gepeng-gepeng acan. Kadieu kitu ka si Dawala sakeudeung urang badami dinu bala ieung. Urang badami dinu bala yeung da dinu bala. Kabeh raga
Wey. Aturan. Nuhun. Sager won. Aya pangesto Kang waktu di rumah? Heh. Aya pangesto. Nuhun. Sawarna Kang kumaha damang Kang? Heh. Akang kumaha damang? Ujeuna. Nuhun eta kan. Lamun anu keur susah Kang kini. Heh. Digaduh keur susah. Lain susah deui, sah we. Nuhun. Perkawis naon Kang ta? Heh. Perkawis naon? Ceritakeun dita tadi. Oh, pangaulaan mah di Pati Arjaun. Oh, kenaras juga Arjuna. Teu aya aya cek kudek di teangan. Sami ya, Kang. Oh. Geus sabulan deuleu. Geuning eta. Oh, saderek-saderekna mah tungteng ka itu ka dieu aya dewek salaku pawongan piraku cicing. Urang teh salaku warga nagara anu wajib partisipasi kana ieu kajadian. Da bela sungkawa ka lain ieu teman kudu bela ngaran-ngaran pawongan teh atuh. Sabab lamun dunungan ayeuna jauh ti dewek, jauh ti pawongan nganung harti. Cilaka geus diambang pintu. Wah, geus nampe. Geus nampe nu matak perlu di dieu dewek salaku warga nagara. Partisipasi bener. Partisipasi. Milu tanggung jawab kana ieu kajadian. Naon weh, kedah Kang? Naon sababna? Dewek teh keur modifikasinya ah ku dunungan. Duh, mohon. Komo dewek mah panggih jeung dunungan teh kapan? Duh, tilu bungkus pan lumayan. Ayanya Kang? Oh. Gopeur mah meuli rokok teh Kang. Rokok naon Kang? Gege. Naon gege teh? Udung garam. Udung. Contoh gege teh jeung sampun. Lain iklan aing dulu. Inilah. Oh. Hah? Kanyaah gitu teh mah. Ai iklan mah teu nyebar luaskeun obat kudu dibayar model prokol. Oh, ai prokol pan make dibayar ka dewekna perlu we. Oh. Naon sababna keur mamatih prokol mah obat emplu? Aya mangfaatna. Aya mangfaatna. Hah? Lain aki ku cucing mah euy dek teh teh dilas ka lemur, mangkaning di lemur teh teh keur ningkatkeun pisan dina raraga pangwangunan di nagara. Rupa-rupa program ti pamarentah nu kudu ditepikeun ku dewek. Ah, biasa we ku jalan seni dek kana puguh ahli seni, aya ahli mah si lain ngan. Saeutik gedena dewek teh micinta kana seni bari jeung diajar oge kitu. Hayang mulai manyakan sungsuna teh. Naon sababna? Mata? Sabab ai seni atawa seni budaya ieu teh perlu ku urang dibudayakeun santeunteuna atuh tanpa urang nyiptakeun atuh menikmati seni budaya diguar. Oh, diguar. Sabab anu karasa ku dewek geuning tina seni teh loba baraya. Ih, subur kudulur Kang. Naon sababna subur kudulur? Urang teh sabab tina welasan, asihan, deudeuhan. Lamun ceuk basa Indonesia mah tenggang rasa. Cinta kasih, kasih sayang, belas kasihan, pemujaan, kemesraan. Sebetulnya itu sebagian dari pribadi manusia. Sebagian dari pribadi manusia itu. Sedangkan itu semuanya untuk membangkitkan kreativitas manusia. Guna menciptakan seni budaya. Atau tanpa lah nyiptakan seni budaya santeunteuna menikmati seni budaya. Di mana-mana seseorang yang tidak mampu menciptakan atau sedikitnya tidak bisa menikmati seni budaya, berarti itu orang atau seseorang itu telah kehilangan sebagian dari peri kemanusiaan. Waduh, kehilangan akal. Kehilangan akal, contohna we, sato. Aya nu jaipongan, aya nu keur hajat, sato ngaliwat, sugan daek ngadengekeun sato mah datara. Muning tara ngaliuk-liuk akan sugan sok cengkat, muning ngadengekeun jaipongan atawa rarengkenekan. Aya ge kuda rengong, ge dikenyer-kenyer ku tambang teh mah. Muning mah sieuneun kana ka melanteh. Iya. Matak binatang eta mah. Oh. Matak perlu lah kita itu tingkatkan seni budaya. Iya, wajib kan. Komo ayeuna mah pan urang teh
sanajan bari jeung nyekeun seni budaya pan sanajan bari jeung artis leutikan urang teh. Leutik kumaha, Kang? Oh, artis leutikan urang mah. Contohna kumaha tarakeun? Hah? Kumaha leutik kumaha artis leutik? Teu saperti artis gedean kapan dina FFI basa di Bandung oge. Jelema teh nepi ka pasedak-sedok. Hayang nempo Rano Karno, hayang nempo Herman Pelani, hayang nempo Mauwo. Hayang nyaho si Gepeng. Oh. Artis bade ngalangkung, breng jelema teh ka jalan. Anu rek nyeuseuh, cul seuseuheun. Anu rek kumah wadah, cul kumaheun. Anu rek mani geus buligir cul manina brengbeng ka sisi jalan. Mik dibabawa ka jalan. Ngaliwat artis. Sararea cing cararowo. Hidup artis, hidup artis. Kumaha ari datang aing dina truk? Hidup cina doma Garut. Cilaka aing hirup. Ampun sedih. Naon sababna? Akibat teu bisa neruskeun sakola. Numatak pamarentah ayeuna kurang kumaha wajib belajar. Wajib belajar teh eta disingkatna teh wajar. Numatak ti umur 7 taun nepi ka 12 taun perlu indung bapana ngadidik ngatik kanu jadi anakna. Sabab naon? Lamun teu kitu bahaya. Sabab pendidikan eta leuwih bagja tibatan harta. Oh, pikir ku si lain. Sabab lamun urang teh sakola modal dewek ayeuna pada ngahina. Naon sababna peke nyatakeun sugan aya nu nyebut insinyur cepot, aden cepot ka dewek eueuh. Si cepot we kabeh. Cuma ketilam deui. Naon sababna? Akibat beleguk, akibat teh sakola. Dihina batur, neangan gawe hese. Eueuh pangaruh nu matak ka ade-ade nu aya di lemur. Anu aya di padesaan, anu sami ngadangukeun kana jalan aya carios dina lebet kaset. Cing sarakola, cing jararunun, mulih ti sakola, ngaos ka masjid sontena, salam baktos ka emak jeung ka bapa. Lamun teu kitu, dek kumaha? Karasa ku Akang bodo teh kieu saha deui anu bakal neruskeun kolot-kolot urang anu di luhur ayeuna teh, lintang ti ujang Nyai anu sararea kiwari aya di padesaan. Ibu Ramana khusus. Muga-muga cing bisa nyakolakeun jadi anakna, ya. Terus. Mawi ka dieu. Di dieu. Ka Ibu Ramana. Cing giat nyakolakeun anu jadi putrana terutama ka ibu-ibu. Margi Ai Ramana mah pan sok ngantunkeun boh didama, boh naon teu aya daya nu bakal tanggung jawab di bumi teh lintang ti ibuna. Mapatahan ka putrana teh nyata atuh cenah teu kagungan putra ayeuna jadi urang teh kudu nyokot budak ge ti nulian anu teu mampu disakolakeun ku indung bapana kewajiban eta mah pan kewajiban manusia manulung kana butuh nalang kana susah ngajait kana tilim ngahudangkeun kana labuh kumaha we carana mah lin ari urang ari nya mah urang hirup beragama keren duduh lah aing aya. Sasewe pokoknya maafan santai. Siapa menawan lamun orang hirup teh sakola cilaka. Paremun obor. Siapa mau boga ilmu? Ai faktor-faktor penyebab yang menjadi penyebab banyaknya anak tidak atau belum bersekolah atau putus sekolah antara lain karena satu. Penyebabnya minat dan motivasi anak kurang karena faktor-faktor ekonomi dan sebagainya. Waduh. Ya? Beres kantor. Atau anak sering sakitan. Nah. Anak cacat rohani atau jasmani, kawin usia sangat muda, kesadaran orang tua akan pentingnya pendidikan perlu ditingkatkan. Karena anaknya sendiri enggan bersekolah atau orang tuanya kurang memperhatikan atau orang tua tidak mampu atau membantu orang tua atau guru tidak menarik atau sekolah terlalu jauh atau pelajaran tidak menarik atau dan lain-lain atau
apa yang sebabnya gitu. Atau itu yang menjadi penyebab-penyebab atau? Bisa saya tahu ataunya. Ini tak perlu orang. Nah, siapa menampil kaki itu? Atuh loba deui penyebabna teh lantaran urang anak teu kadidik lantaran loba. Kurang kumaha pamarentah garepek ayeuna? Bus maca kenaun bus kabe. Atuh cenah henteu cocok eta nginum ketepel. Hah nginum ketepel lin? Dipel. Nginum pel. Atuh matak naon disumpit. Disuntik. Heeh, cai teh disuntik. Tuh. Atuh cenah teh cocok di kitu. Di operasi kecil atuh. Teu cocok awewe ku itu ku ieu. Apan lalakina atuh apan aya sarkon? Naon sarkon? Heh, kodom. Nu matak teh oge nepi kan loba jelema nu ngalalangur. Nepi ka kampung-kampung pada dedet-dedet. Di kampung teh hese pisan nek usi teh nepi ka cai. Dina naon? Dina sasumur oge nepi ka kare ku 3 RT ge atuh ku 3 imah oge geus beak. Numata kurang kumaha pamarentah ayeuna? Jig matak naon transmigrasi? Ka pamarentah usul kurang kumaha grepekan ah pamarentah? Naon cenah hartina transmigrasi teh? Ari transmigrasi teh nya eta mindahkeun atawa mindahna pangeusi hiji daerah ka daerah sejen anu geus ditangtukeun dina jero wilayah republik negara urang. Pemerataan hidup pikeun kapentingan pangwangunan negara atawa hal-hal sejen naon? Hal-hal sejen anu dipandang perlu ku pamarentah teh. Hiji pasal undang-undang nomor 3 tahun sakitu tentang ketentuan-ketentuan pokok transmigrasi eta tujuanna cenah naon? Ha pikeun ngaronjatkeun tahap hirup kahirupan? Kaduana atuh pangwangunan daerah, katiluna pikeun kasaimbangan penyebarna penduduk, cacah jiwa. Kaopatna naon? Keur pangwangunan anu walatra di sakuliah wilayah negara. Kurang kumaha kanyaha pamarentah garape? Kalimana mah keur ngamangpaatkeun sumber alam jeung tenaga manusia. Tuluy keur ngawujudkeun kesatuan bangsa. Oge keur nohagakeun pertahanan jeung keamanan nasional. Kitu acan macak urang ulah bodo teh. Pengalaman aya. Ulah lalawara hirup di zaman kiwari bahaya. Ulah kurung batok ti masing-masing kesatuan pan aya anjuran-anjuranana. Omo ayeuna aya sebra, aya patuh dua. Nu matak ramu-ramu lalu lintas eta teh bukan papaes. Tapi ngabejaan supaya urang jadi supir tuladan. Ngelingan supaya ulah loba teuing nu cilaka. Buktina naon? Tertib lalu lintas itu merupakan cermin dari bangsa yang berbudaya. Ingatlah, pengebut selalu terancam cacat atau maut. Pikir, kusyaraya. Hati-hati ngebut dapat mengakibatkan maut. Gunakanlah jembatan penyeberang. Penyeberang zebra cross untuk menyeberang teh geuning. Pergunakan waktu dan kesempatan menyeberang secepatnya. Jangan santai. Urang teh kaos dilemur sorangan gitu leumpang teh ngalegeda ya ulah. Rancingeus teh pake di dieu. Sabab naon kulawarga Anda selalu mengharapkan Anda selamat tiba di rumah. Sopan santun lalu lintas mencerminkan kepribadian bangsa. Sampai yang dituju. Pengendara yang baik memberi jalan kepada yang berhak. Ya. Kan Anda mau selamat. Taatilah tanda-tanda lalu lintas. Oh, keur kaselamatan mah kumaha we? Keur urang-urang keneh. Keur kaselamatan mah pan? Matak perlu. Atur cenah lamun urang di kampung ieu boga kebon boga naon? Ha? Kade deui. Bisi urang ti gubrag kana jurang katunggaraan dilantarankeun urang unggah balewat tangan. Dilantarankeun urang naon kitu cah? Melak ganja. Sedangkan dilarang secara tanpa hak menanam atau memelihara, mempunyai dalam persediaan, memiliki, menyimpan atau menguasai tanaman
papaper, tanaman koka atau tanaman ganja. Dilarang secara tanpa hak memproduksi atau mengolah, mengekstraksi, mengkonversi, meracik atau menyediakan narkotika. Pokoknya mah nu dilarang kabeh ku nagara, tidak boleh itu. Iya. Bahaya. Sabab lamun urang melanggar peraturan, nganung harti urang teh megatkeun ti koro. Oh iya. Cinya kana diri nu maca cai ge lebah dieu. Berat dari Jakarta ngisa 750 ta. Dah gitu. Dagang obat ka dieu bapak teh. Maan gajah geus teu aneh. Itu lajeng. Maan maung geus teu aneh. Itu kumaha? Maan buaya geus teu aneh. Ngan mayawak geus teu aneh. Mawa monyet geus teu aneh. Tapi bawa bapak dagang obat ka dieu nya eta mawa orai huluna tilu. Buntutna tilu. Nah, cenah bung aya orai huluna tilu buntutna tilu. Tempokeun wengke. Naon cenah sababna? Heuh da oraina ge tilu. Aduh. Lain ngomong-ngomong itu soal eta orang teruskeun ya. Nah, soalna kan. Hah? Neangan dunungan urang. Perlu. Hah? Oh, oh, ai di lembur mah nya kitu teh we, aya teh panjak sa masuk desa JMD. Gerigalakeun pisan dina waktu nanti kudek. Supaya masyarakat teh ulah awam gitu teh apa karena bag-bagan hukum negara seutik gedena tanpa lah kabisa atuh diajar-diajar urang teh lin. Oh nyaho mah kudu. Jadi urang teh bisi ti caletot. Sabab ti soledad suku mah ti beubeut ngan ukur urang teh dijalikeuh tapi lamun ti soledad letah pan bisi ramat ka male pamaan ka ditu mah teu meuleum. Itu ulalawara we jadi nuna letah teh kudu disatukeun akal jeung elingan. Tuh. Salah urang hiburan heula bari si monyong ka dieu ge tuh. Mangga geuning ka resep kang hiburan kan? Heh. Resep kang geuning hiburannya. Puguh we aya hiburan mah perlu. Manusia tanpa hiburan bagaikan tangka tidak berbuah, toh. Iya. Naon hiburan teh nya? Sok kumaha Kang we ka palay bari hiburan naon? Mode lagu-lagu baheula kitu tah. Lagu naon nu baheula tah cing tong? Sari kaya kemang laja gitu. Hari kemang bonceng di astana geranya bapak. Aduh aduh. Geranya ibu. Geranya bapak bupati. Dari astana. Kani ayah badan cungarain wawon maki rasana geranya wadulah. Gandrung jadi astana joh genah di sisi walungan Cibuni berinya ka jujur nu nyangutna teh ka paudara. Kan iya ya badan cungarain wawon mah kirasana geranya ewon. Kan iya ya badan cungaran wawon kirasana. Aduh kirasana. Ayo nama kirasana geranya utun dekok. Ayo nama geranya pamumu. Ulah ka ade di wae bageur teh tapi ka kuringe kudu bageur yeung kudu bageur sirik sirik. Oh da baheula mah dewek teh tukang polos tomo naik edot naik geboy. Oh. Wah rupa-rupa we dek ada ahli seni-seni teh mah dipapai ku dek gamusan gamusan silat. Mode silat gerakan dina dina igal mah kampung baru gerakan sawitan oh naon teh sabanar eta rupa-rupa we benyang jurus odin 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 teh ning nulangonyang teh jiga tihang listrik. Oh
rupa-rupa guru-guru silat teh nu jangkung wae aya. Nu penek wae Omi aya jang Omi. Oh. Nu perekep teh mah ponok. Hese di alaan jelema kitu mah. Mun di ditu atuh wadulah guru dek Cimane. Cimane oh, Cimane dina guaran jero, guaran luar teh kudu geus kateuleuman carita. Oh. Tu ti panayagan ngaguar idangan kungsi dengan. Hah? Cerah. Naon pantes euy? Kenging mut akang pengalaman dilaku akang pan. Cai lagu eta. Lagu masa kini. Loba na kaset MTR ge Kang teu cik lagu naon tah? Lagu beri kededen teh naon? Beri kededen. Mode kitu ting tah. Anu Brik dut bukan brigen campur yang dut Brik dut bukan brigen campur yang dut wow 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 lain ngaruksak awak aing jadi rikas ge deuleu. Aduh ampun, da urang ngapugu urang Sunda nya euy. Laguna ge lagu Sunda, mecak budayakeun lah seni kita. Sabab martabat hiji bangsa bisa diukur tina budayana. Lamun budayana awut-awutan bangsana ge moal teu ruksak. Hooh. Seni Sunda nu ngarumpaka anu nganung didikan jeung atikan. Cenah eta seni sok aya nu ngaharamkeun keun bae. Da eukeurna. Ulah lalajau wayang cenah ujang haram. Ah haila lalajau mah henteu asa didengekeun nu benerna cokot jeung pigawe nu gorengna piceun. Bener aya wayang mah haram. Lamun aya para kiai atawa saha bae anu ngaharamkeun kana wayang ulah dilepatkeun nya wayang teh haram. Bener teh Kang? Bener. Gerapek leg-leg mau hati melak dina genggerong. Gila-gila keting. Demi Allah aing mah. Oh, oh. Ya kah? Naon? Masih ada wala kadeh gitu. Oh. Oh. Selamat pagi. Ya malam sampai pagi ya Kang. Kalamang salayana. Aya pangestu. Nuhun ayi. Saperna Kang kumada mah? Seperti kemarin. Ya. Aduh, kumaha wae urang teh a? Wah, kieu wae apruk-aprukan. Oh, mangkaning pigaweun pan di lembur mah kumaha ieu teh kapan urang teh keur nyebarkeun panghijauan? Panghijauan jeung pertanian lumayan pan ai nagara urang bareto mah pan urang teh dikirim beas teh ku luar negara di luar negara ayeuna mah ku ayana transmigrasi teh nya eta bisa ngirim ka luar negara beas teh rumatak katempo pisan majuna negara di negara urang buruan pinuh ku pepelakan jeung sajabana atuh di leuweung-leuweung ayeuna panghijauan perlu pisan ditingkatkeun naon sababna bisi erosi ngajaga erosi erosi jenaon erosi nusok di taman Maluku geuning nya lalaki gede sorana tengan make wedak ye nu kitu mah atuh lain erosi eros heueuh bancuy nu kitu mah lain heueuh dewek ngaliwat kanya harita. Ayo maksud jadi ke kantor. Ke kantor Uri jeung Mang Ni. Puting-puting ngaliwat kayaknya. Yeay, cenah pap. Muni judes atuh lingi heula ka dieu. Muni gede teh sorana ti aing nu sieun. Aduh demi Allah aing. Ai kurupana mah resep muni gareulis teh hayang nyium mah aing oge. Hooh. Aduh ampun cing aing ah. Oh, da usaha mun manehna oge. Urang saling doakeun né cing saralamet, cing saralaku. Ha? Oh. Lain kumaha urang teh kelanjutanana? Kelanjutan bagaimana sih? Tuh.
cepat modern. Nes bahasa naon bisa. Oh, aing ngada bahasa naon-naon ge bisa. Ai terima kasih bahasa Inggrisna. Thank you. Thank you very much, Mister. Ari bahasa Swedia terima kasih teh naon? Tack så mycket. Tack så mycket. Tack så mycket. Ai bahasa Prancis, merci. Ari bahasa Jepang, arigato gozaimasu. Eta bahasa Cina kamsia. Ari bahasa Cina na sarebu seceng. Ai kurang ti sarebu kacoceng. Sugan teh kaceot. Ari bahasa Arab bisa cocik-utikun kingso. Ai karepus wadahulu teteknya gitu. Jadi yang dah ingin beja tiba rudak. Ari ngakul malikun nasi taubat. Ari angin cau kolok. Nah, ada awuh di naeta nama. Oh, ari budak cerik iyap lahun. Tama ngaco, tama ngacapru. Ari hiji, hiji teh wahid. Kalau naeta bener nanya ayat tama. Hiji teh wahid. Ari dua, dua isnen. Ari tikunclung. Tiga jebur. Oh, taman deh. Jadi hiji teh, wahid dua, isnen. Ayo tiga cemplung, tiga jebur. Kumalamun hiji, hiji dua, tiga cemplung. Kuma bahasa Arab na. Wahid, wahid, si isnen, ditolong. Ampun. Nah, si cepot. Saya nak, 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 teteh, naonnya, nak, nak, bawa, mau, siapa yang ngomong je, lelawara cing, macam suaban di sungut mesanget ulah lelawara, sungut teh sangat, sangat, saya baca sangat teh monyong sungut, ini rasa aing nama, kabadu kuring. Naonnya? Poa euy di leuweung kieu mah. Puyuh gonggong keur ngenog kitu. Nya puyuh gonggong kitu blegug. Kuuk meureun. Ah, nya disada kuuk kitu. Panon poe diadu meureun jeung bulan. Ah, mun jauh-jauh. Nya. Naonnya euy? Cepot. Ulah kaget cepot. Uluh. Agan, geun. Ulah kaget, bang jati nyemenan maneh aya di satengahing marga. Uluh, madieu agan. Uluh, juragan anom euy. Kadieu maneh sebot. Banget, geun. Bye.
dituturkan semak baca syagat. Kita lima siapun, sakit mana? Saik lah. Yuk, jeng sahak. Sekarang pun ada silawak lah. Yuk. Ini kalau resan bisa agak terpanggil dia. Pihatur agar diterima doa cager pulang cager kantun ambeien sekedik doi yuk lain ambeien tato nunggu cuma dulu bapak mana pun bapak pulang itu maritis we aina teh mana deh ke mana semua nabi teh pada milarian pangaulaan apruk-aprukan teh pulang yuk Oh,
akang ari geuning lagiat teh nila. Dera kingkang sami apa ada kasrana. Bingah amarwata suta bingah kagerege iri. Kasranok sa tengah kinalas pringgan dengan salang. Astra jinga sarang dawala bingah sakalangkung kasranok dening raten Gatot Kaca satria melajang tengah. Gatot Kaca bingah sakalangkung ningali Astra Jingga Dawala aya di satengah ingalas pringgan di gazala. Gundera kangen bika. Sastra Jingga. Cun, abdi agan. Ula. Abdi agan semah kasangakun. Kasangakun semah sih. Diterima pun. Nau nak jadi sabab mana panglah jadi satengah hingga alas pinggal hingga salah sebut. Abdi cekapan ya cekap keng pancen tipun bapak sin piwarang milarian pangaulaan jina waktu sih tidak pun bapak bade angkat-angkatan jadi jina waktu sih enak tidak puguh parantos sepuh gitu sin. Ya abdi weh sasat abdi jag-jag keneh gitu. Anu jag-jag belejag keneh weh abdi nu kengeng pancen tipun bapak teh. Alus pisan namulah. Atau dina waktu ayina murim mana teh masih kena apuk-apukan dina waktu ayina. Kumaha bejana? Dumawi ana teh acan aya wartos pisan sih. Bujing hingga aya katerangan anu bulu teu gepeng-gepeng acan sih. Mung penak teh sareng bagio we kulan. Ya. Mauwo we. Mauwo menarikan kawin ka abdi teh. Ya. Nah, sih ngomong jadi teh ah lalawara cuy. Lalawara mah kalong hees ngagantung. Oh. Atuh dina waktu ayeuna sebut. Kaula sasat anu milarian Kang Jelema Pamandipati. Kaula dek ngabejakeun aya hal-hal sabenerna Pamandipati Arjuna teh aya. Kulan, kulan, agan. Kumaha, gan? Pamandipati Arjuna aya. Gusti, nuhun agan. Alhamdulillahirabbil alamin. Long kana hate di mana agan teh pangaulaan cenah teh? Sareng naon maksudna teh aya teh? Pamandipati Arjuna teh nuju ngulik Aji Sirweda Danurweda Srindruwena. Naon teh aji anu kitu teh? Elmu ngurak. Duh. Pergi ngusup teh nu kitu teh. Ah. Kita wajah sampai nyandung. Di mana kan? Ayana di alas pinggan ingat salah nuju di didikku Eyang Guru Resi Kumayana. Oh. Eta Rupina. Eta Pamandipati Arjuna tinuju ngasahkeun ilmu Sriweda. Duka atuh pemikitu mah. Kumaha upami di tepangan? Sabenerna kaula teh kasumpingan Eyang Guru. Wirih eta ilmu Sriweda dan Nurweda Sri Nurweda teh bakal diwiridkeun ka kaula. Ka agan? Ya, sae agan lah mudah-mudahan eh cing kapimilik agan. Mudah-mudahan sebut. Malahan eta kaula teh ditunggu pisan di alas pinggan ieu salah eta bulak kidul. Atuh sakedik deui panginten. Ya. Jadi kaula kudu buru-buru ka itu haye tuturkeun kaula milu maneh sebut. Sae kulan. Syukur lamun bapa maneh sageur ditu. Sumuh. Sae cing. Keur kumaha pareka itu bot? Hah? Keur kumaha pareka itu? Nuju cara ricing ge kulan di sawah. Cabuk sia. Lain aya maksud ditanyakeun teh kumaha geus reuneuh pareka itu acan. Komo ditanyakeun reuneuh itu nama deuleu. Aing mah teu nyaho pare awewena. Lah si eta mah ngomongna atuh da kudu lamun bener bener teuing. Nya. Mendem. Cabok dulu. Nyuh, nyuh. Diteke aing meni meletruk dulu.
Ayo tuturkan kalau bakal dididik, tapi rada curiga itu cebot. Air curiga nak? Sebab eyang guru tekapan lain syaitik bejana. Tukang nyebar politik adu doma. Eh? Tukang nyebarkan politik adu doma. Mohon sing atos-atos sekulan. Wah? Sing atos-atos. Wahai, ayo nama orang sini kubuktina waspada kubukunya tanah. Ayo cebot, lu mampu tuturkan saulah. Katangeng Sun Sari, yai panengah nyatana yai salirate panengah keneh nyatana putra Bapak Semar. Hayo sang pun kakang urang lumambah dina waktu ayeuna yai. Kumaha ceuk kuring? Iya. Garing sama otak teh. Dengar ti udik. Ucek udeng teh nyaho piduiteun. Cik Silaing telah mun ditanya kitu ku dewek. Tepi no dama kaulanu. Pirage kitu. Paca kuring deh. Sok. Yai, panengah kadang ingsun yai. Tepi no dama kanu laun. Iraten Gatot Kaca Kairing Astra Jingah Lumambah nyatana kenging uleman ti Kumbayana kalas pringgan dingasala nyatana halumampah Gatot Kaca Kairing Astra Jingah Dawala menuju ka alas pringgan dingasala palih kidul eta leuweung anu diancikan ku Astra Jingah. Kacarios ieu Batara Guru Dewa anu parantos malih warni ngajadikeun Arjuna kasumpingan Kumbayana kalayan kairing Raden Gatot Kaca ti katebihan. Kaeset Yaro kaula nun Kangjeng Rama tu geuning geus rentang-rentang Gatot Kaca hayo-hayo papang-papang-papang. Bisa nyari tanah, cing bisa nyari tanah. Jaro, Arjuna, kaulanun Kangjeng Rama. Aku yen Gatot Kaca teh anak Bima hidup teh pamana seolah-olah. Tepino dama, apun seneng ya. Yap kasep, yap. Nah, yang si cepot. Eta teh saha nu duaan. Manggis di mana teteh jeung jelema? Stiker sayang tu mampara. Barang Raden Gatot Kaca ngegabru kena pangkonan Arjuna. Kaangse ku Raden Gatot Kaca sinjang na Arjuna bet bau siluman silmin. Didir nimulkan kacurigan beki gede kacurigan anak Gatot Kaca. Paman, sembah kapihati. Tiuk Raden, tiuk kasep, tiuk. Nah si cepot tiba-tiba kadil.
pernah di jalan mana witi pada milarian paman ati mana wae paman eh diukul buah-buah buat berbuat bukan si paman satapang berlombang berbangga ya Abi, tiup cepot, tiup pot, kata. Nah, siapa kembali kah dia? Abi cepat nak di jalan saya kirakan anom, jadi jumilarian agan, Abi cep. Tiup cepot, kan? Siang nak berbenten ambu nak, kepangaulan di pati macam itu kan syararengi. Tiup lah. Kapihatur Abdi dipilarian kaitu kan ieu ku Abdi diuk dawala. Nah, geuning maneh pernah kurang sareng juragan anom Gatot Kaca. Oh, syukur diuk. Kumaha bapa maneh cager? Sae. Daging biasa we tos sepuh mah tos tiasa ka mana-mana. Oh, teleh modar mun teu teh. Rupina. Kan? Beda ameulan Abdi. Kade cing hati-hati pake kawaspadaan. Lak, pake kawaspadaan bari. Somoho. See you.
akan ningali kingkang kasranong satengah king alas pinggan ningat salah. Dene rakang sami kasranong satengah king alas. Alas pinggan ningat salah. Dene rakang kang sami pada jajar ingkang pilaras. Ya Arjuna memalihkan sareng Kumbayana dina waktos eta bingah dina manahna wirih Gatot Kaca parantos aya di payunanna. Kunira kangandika saden Gatot Kaca anak Mang Bagea cu. Bagea kasep. Putra Gatot Kaca ngahaturakeun samapukti kunyuk panjenengan Rama paman. Ditampi nuhun. Putra milarian paman. Syukur bagja sabenerna Mang teh keur ditawajuhkan ieu ku Kangjeng Rama ku Eyang Hideup. Timalan Eyang. Tah kitu kasep, keu ditawajuhan ieu teh budak teh. Ho paman Hideup, ta ayeuna geus pol pangartina. Geus cukup elmuna Sirweda dan Nurweda Sri Nurweda. Malahan ieu Sirweda dan Nurweda teh bakal diwiridkeun ka Hideup. Gatot Kaca salaku keamanan negara. Moal kagoknya amat teh kasep abe sajajar satahap pangarti teh jeung Aswatama. Nampi nuhun ieu. Eta si cepot atuh maka dibabawa lalawara ting nama juhan jelema mah ulah loba jelema kasep. Jelema kotor mah ulah dibabawa ka dieu. Ampun jeung aing disebut kotor. Pantes teh kotor ge tara mandi. Wah, lamun aing mandi mah dodar gelap dieu. Lain lamun mandi di balong jeung bajuna da pararaeh lauk atuhna. Ya. Kuleuheuna menganung racun baju cepot mah. Lain menung racun menganung energi dia kuleuh. Semah kapihatur sin pangaulaan, agan semah kapihatur ditarima cepot dawala. Lain ojeknya beda kaamuan, sampingnya bet bau bawa. Bau ketos. Ya, bau dage, dage tahu. Bau jin itu tah. Ulah cek copot. Lah, jempe. Eh, jempe. Rampe naon? Jempe. Jecek sia. Cing eta tu laan teteh kapasna ceuli teh. Tilaan kapas mah teu dieu ngagolontor dulu. Lumayan itu keur dibendung keur tenaga listrik dulu. Na ceuli teh. Oh. Aduh, ampun aing ah. Tepino da mah. Naon ieu teh paman teh atuh aya di satengah hingala? Ieu Raden. Sabenerna pangna Mang nepi ka perbah kieu dilantarankeun Mang teh nyatana aya ngawirid elmu kanu jadi anak dekna wajuhan nu jadi anak Gatot Kaca timalan. Ngan syaratna dek ditawajuhan teh kudu selangutur. Selangutur kumaha? Eueuh pakaian anu nyangsang dina awak hideup. Nah eta kasep. Carana nawajuhan teh pangna nepi ka dibawa ka leuweung teh lintang ti. Dek nawajuhan teh ku jalan selangutur. Timbalan. Jadi lebar lamun ieu elmu da puguh amat teh kasep hiji waktu mah bakal pinangih jeung poe akhir. Anung-anung harti poe pamungkas raga ditinggalkeun nyawa maot pingaraneunana. Elmu ieu teh Sirweda dan Nurweda teh elmu kamarifatan kasep nu matak dina lebah dieu lamun teu diwiridkeun ka budak ngora ku saharek diteruskeunana garapek mikir. Sakedeung deui ge amama teh mulang kasep. Eueuh deui anu dipercaya ku ama anu bakal bisa narima atawa anu bakal bisa nyekel ieu pusaka atawa elmu teh ajian teh lintang ti Arjuna jeung Hideup Gatot Kaca. Kanu sajana mah teu percaya ama teh henteu. Komo kasih cepot mah jelema tara wudu-wudu acan. Si cepot mah lain jelema maripat tapi jelema meropot.
Sawiyosin ah, eta mah kumadinya we dahak dinya. Eta mah keun bae. Dihina, dihina. Aduh, ampun aing hayang papangih jeung Dorna patutunggalan di leuweung kitu da. Alah, ku aing dikekesek. Moal dingkekeun deui ku aing da wani pancu jeung Dorna. Asa aja nu kede na weh hayang nyaho. Oh. Da asa aja nu kemprengna. Oh. Bener kicu. Jelema taran narimakeun kana kanimatan pangeran teh kitu buktina tah. Jelema hawak. Naon sia kacawas-kaciwis weh? Anteu cenah eta nu jeung ngobrokeun tukang suuk ku abdi dicokol sia pincuk tadi nanagih. Kukulutus kitu. Tah kitu Gatot Kaca. Wayahna we dina waktu ayeuna mah kudu selangutur eta bajuk reanta kusumah geralaan tina wujud hidep kumang dek ditawajuhan. Sakanya. Ijar meneng. Meneng Gusti Petengati. Ijar meneng-meneng Gusti Petengati nira. Ateni rangkungan lere kalimpudan mega budara awurlan mega putih wala salin sumabda ya kacang aku lengaraga menenglok mangkadu margani pun peteng penggali kalayan emut kana sawatawis janji para juwata marasa ngajuwata para lumanten bayarubaya yen teu dilereskeun Gatot Kaca muka irak sukan krean tak kusuma tong boroh kinga manusia nu aya di dunya adalah dewa miwarang muka raksukan ieu krean tak kusuma kedah ditolak itu saur para dewa sadaya. Idi langkung kana kacurigaan Gatot Kaca kaya Arjuna. Kumaha Raden? Iya. Kasep kumaha? Sok aswata mah mangus. Dinarasan di kaula teh emut kana sawatawis janji para dewa. Yen teu dibenerkeun putra ngalaan Irak Sukan Krean Takusuma. Margina upami putra enggak muka Irak Sukan Krean Takusuma nganung harti putra bakal leuwas nyawa tinaraga. Kumaha nganung harti putra bakal lepas nyawa tinaraga. Wal ieu paman, buah-buah ite paman teh bade hianat ka putraku ka pangaruhan ku eyang. Is ulah curiga kitu, ulah fitnah kitu Gatot Kaca ieu makanya. Ana nyarita teh ka mana karep teh Gatot Kaca? Muasih dipulang sengit. Nyaah nyaah kalau jadi anak kanu jadi incu. Saha deui atuh anu bakal bisa neruskeun kalau tindang ti hidup. Nyaah. Upami ayak kanya ah masanis kieu carana. Kedah kauninga ku sepuh-sepuh kaula sadaya. Kedah seueur saksi. Kapan si sepo saksina jeung si Dawala? Astra jingga sareng Dawala moal tiasa diangkeun saksi ku kaula dina waktu sieu. Margi. Kedah kaseksini ku Kang jeung Ibu sareng ku Kang jeung Rama dina mangsana putra nawat ditawajuhan ieu. Serangna deui satu acara di tamajuhan ti panginten putra teh kedah dididik heula ilmu. Kumaha carana? Naon tujuanna eta ilmu? Tak wali putra rupina moal tiasa muka ieu anu kasebat raksukan krean ta kusuma. Ulah agan ulah. Upujuh ka abdi ka agan ngawartosan. Sami sadarajat sareng abdi agan teh.
Agan mah ulah muka baju kre antak kusuma, abdi mah ulah muka ikat kre antak kusemak. Margi ieu ikat kre antak kusemak teh nganung filsafat. Naon filsafatna? Lamun dibuka ieu ikat dewek, sa Jawa Barat katutup ku ikat. Bakal genjlong dunya, dunya pawayangan teh bakal genjlong. Genjlong naon? Genjlong Jaipong. Tobat ngomong nate ka mana we karep. Asa harus we si Cempa. Kitu gitu. Margi imah iketna sanes tina lawon. Tina kulit sapi. Kitu kan. Cempe sia. Cempe. Hai. Kumaha atuh salajengna ieu teh? Moal tiasa paman. Wayahna Gatot Kaca, lamun anjin teu daek kita wajuhan nganung harti nolak kana kanyaah anu jadi paman. Saputra sanes nolak. Para alun malu anu kasuhun ninggalin deui pamri hapunten anu teu da. Upami paman aya keukeuh maksa ka putra nganung harti putra bakal ngayakeun tindakan ka salira. Anu margi lanjutin margi. Putra bakal dialan nyawa pamikir teu masalahna. Dek daek apa moal Gatot Kaca ditawajuhan ku kaula? Moal tiasa paman. Urang ngajar lamun kitu. Utang pati bayar pati, utang wirang dak bayar wirang. Gatot Kaca dipaehan ku aing. Waduh, komo bubagi. Cepat. Abdi jin. Kaula tenyatana boga Aji Saptra Pangrungu yakin ieu sanes nada-nada Kangjeng Rama paman tapi jurig anu jadi setan sumur mah kelong anu newo-newo. Bisa jadi lamun kitu. Mangga bade kumaha tindakan sareda paman ka kaula? Yakin sareda teh lain paman Arjuna tapi jurig anu jadi setan sumur mah kelong anu newo-newo. Pitna sia kaula sa. Ka bapa eta ka paman pikeun kitu neraka sia. Cucungah kitu tungan jaga. Ceng kaya Arjuna ulah diantep. Gerapuk buka kaya pusaka. Coba-coba bade kumaha ieu paman? Coba-coba orang pada aku pegang pati. Mundur, Bot. Mundur. Namun mundur mati juralit, atuh abdi. Iya, nyika. Gan, hadir sih hati-hati ya, Gan. Bilih kirang tanah gak syamat ya, abdi tiru kali. Nyambatnya, kira kocak apa sih? Maki diasyan, maki diasyan. Halipot. Gan. Syamat abdi, Gan, tiru kali. Ya. Tewak jalan tombak kejeng ningke kene tewak manusia nomor dek itu tewak. Penastika sayang tumampara. Ieu Raden Gatot Kaca lajeng nyamat Pancabraja. Raja Musti Brajwi Kalpalamatan Dentawisesa haingga dipun jamak Ki Arjuna mamalihan pulih ka Jati Pulang Kasa. Da dia Batara Guru Dewa Tinagara Astina. Waduh. Cepot nyata teu kapalingan ieu juri cepot. Gan, Gan, awas. Silaka itu di kapangih kabuka Rusia. Oke. Yang. Yang. Dorna keun ngajanteng di intip ku aing. Dek di sunatan deui ku aing. Kurang babuk geura. Ayo. Tek naon cepot manin. Beunang sia. Gua bunuh lu. I kill you. Ampun cepot. Ayo. Ampun cepot, ulah ngenyang jangot. Cepot ulah ngenyang jang. Ayo dijenguteui ieu jang. Ayo. Ampun cepot, ulah dihina kami cepot itu awewe meni geulis. Mana? Ulu anjir.
kabur itu dorna ulu meninga becir menimui menimui. Dulu itu dikojot sia panuju sia hek. Ulah naon jejengkean lu itu. Oh ti tadi na tamani. Rasa kena coba. Katut kaca dipun bekah kumelayang di gegana wiati pas seret-seret serang tanaga angin. Itu kaya nana barina cocorowokan di satengahing gegana. Astajiga, awas kabur sia nyiga. Wah, gila. Kumaha dah lagu skill lu yo? Alah, kumaha juragan Anom itu? Agan, cing selamat, agan. Gan, cing selamat, gan. Aduh, uluh, mau jauh. Aduh, gusti, taubati. Lek lompat ke mana saya ditiup kuing bangsat? Aing tidak genggerong bahkan dimulkan angin harus saya gede-gede nak. Dawala astra jing aku melayang di gegana wiati. Kalayan tihanap teras diudag nyatana ku Batara Guru Dewa. Tilu urang jama nyatana Gatut Gaca astra jing dawala ku melayang di gegana wiati. Tuna lampah eta. Kacarios ayah kiji sinatria lumampah kakasihna nyatana Bambang Jaya Suksara. Anu tina waktus eta lumampah di satengahing alas pring gandingan sana. Ah!
Sinatria kakasih Bambang Jaya Suksara lumampah nuju ngalalana. Maksud milarian damel ka kota Marta anu dina waktu eta aya di satengah King Marga Sopana. Marga iku jalan Sopana alas pringgan ingat salah. Nah bakal narima urang Amarta kulanyangan gawe gitu. Mudah-mudahan we cing ditampi maha papayung di negara Amarta. Barang nuju ngalamun kitu sapratane pun ieu Raden Gatut Kaca Tuminat dateng arsa rak-rak ti payunan ieu Sinatria. Naon eta aya rag-rag ti luhur? Waduh. Aula teu nuju pasere-sere sareng tanaga angin. Saha salira? Ngaran kaula Gatut Kaca. Aduh. Ya teu Raden Gatut Kaca. Ye. Aduh. Tepi nodamel ngakaturkeun sumah pangabatus ku kunyupan jenengan papayung di nagara. Sahanya. Kaula teh ti pakampungan. Aing ngaran kaula teh Bambang Jaya Suksara maksad bade milarian damel ka kota Amarta. Baik itu. Sunaina teh bade ka kota kaula nun. Dek nyar gawe. Teu pino damel. Alus. Di pakampungan anika. Teu pino damel kaula nun. Takuhal yang manawi bahan katampi kaula ge mireng yen salira teh Raden Gatut Kaca teh selaku kamana negara. Satria. Kaula nun kula. Maaf, kaula lain teu hayang nyarita jeung ajeun ngan kaula boga kawajiban. Kawajiban naon? Kaula teh keur okoh bigi lampati keuh heula, kaula teh lumampah heula, hei. Nyata-nyata anjing Batara Guru Dewa urang pada okoh bigi lampati. Sapratane punas da jingalan dawala. Rak-rak di payunan ieu Satria. Si gelo jeung majus di. Buli euy. Ieu jelema deui duaan ye. Tepi ka plak-pluk ieu jelema ieu. Sugan teh jamu ku kalong mi mah. Saha jeung? Abdi jamu. Jamu mede nya. Lamun itu nu diiket jamu monyet. Muntung hinyu sia. Aduh. Lamun eta nudiuk ewan jame lahir nya uluh aduh saha ya Teden kaula ngaran Bambang Jaya Suksara. Bambang naon cenah Bambang beuki saliara kitu teh. Nah, kabina-bina teuing Bang-bang Puncak Mara cenah. Bang-bang Jaya Suksara. Ya, di mana? Di kampung kaula. Di kampung Padusunan? Bade ka mana? Bade nyiar gawe ka kota. Tumuhun. Ka kota mana? Ka Amarta. Lumawi di Amarta tehna teh tiada lowongan. Tina menerima pegawai abdi ge insinyur. Can boga gawe ayeuna sim kuring Dr. Rames. Ngabeca we sih. Kadang-kadang pre ngabeca mengkuntung inget-inget di Singapura. Eh gitu?
nuju riweuh ana teh pahlawan nuju gelut. Saha teh? Gatot Kaca. Ari emang rak-rak ti luhur naon sababna? Sabab pamuntangan di luhurna. Lamun muntang mah di luhur mah ti beubeut. Isanes. Hakim parantos netepkeun naon rupiah kajadian teu bisa jadi tanpa sabab. Naon margina, Mang? Nyai margina mah anu ngalungkeun we kulaan dibekah, ditiup ku jelema sakti. Kusaha? Ngaranna teh Satea. Batara Guru Dewe. Dewa heuh eta dewa. Batara, Batara Guru Dewa. Jangkung gede sakitu ta jangkungna. Kagigir sakitu, kahareup sakitu uluh-uluh. Juring sia muni kana hulu. Muni teh neuleu. Oh. Beureum beungeutna teh. Tuh, tuh, tuh. Geus ka aing deui. Sia teh ka aing. Bule gedang. Nya nyolontod irungna teh kahareup. Ngan ti dagor jadi we pegek. Ari kana kamu ieu teu ingin sia teh ka aing ge. Cing Aden, upami Aden. Ke ari mang teh saha kakasih? Aing ngaran mah abdi teh. Ieu Elias Pika. Elias Pika teh jago naon? Jago muah. Lain jago tinyu, heuh jago tinyu. Sabara ronde teh teh tinyu? 1 juta ronde. Naon 15 ronde? Daing mah lain ronde eta, naon? Eka rono beureum rono hideung rono kayas kolentangan beuki heubeul beuki nineung jame lahir meni gede. Aduh paduli cing kumaha aing ngene lah. Heeh. Aye nu hiji deui eta saha? Abdi nya. Kapan abdi teh Rambo? Uluh ieu si Rambo teh. Heeh. Mun sakalian si Rama-Rama percis karinga jangjangan cing. Oh. Bia cikeneh Gatot Kaca ragrag di hareupeun kaulangan ini teuy. Uluh mun teu inget ka dewek eta nya eun. Heeh. Mah cuk den tulungan den keneh kumangke kermosan mah den. Ai kitu? Cing kumangke we kermosanna tulungan heula atuh kudah aya jasa heula. Pinas ti kersah yang tumampara. Iraden Gatot Kaca lulumpatan margi gila ningali senjata konta anu dicanak ku Batara Guru Dewa. Aet, lompat ke mana? Alo coba cilaka silahkan. Ken, ya migas. Iya. Halo, Cebon. Cebon, silaka Cebon. Nah, kan, kumaha kan, kumaha wartosna kan? Silaka, si Batara Guru Dewa nyatana mawa senjata konta. Power aing Cebot. Alah, ade acu agan. Kumaha geus ieu? Daek teu daek ieu jurig-jurigna moal teu urang-urang aslina. Antenana da sareng komayana. Mun tewak dorna kumana tadi? Daek ditewak ku abdi tingan ngolo ka abdi teh. Cara itu awewe baru dilieuk ka abdi teh. Da eta kana awewe teh asa mana. Oh, sareng teu beuki eta ka awewe mah agan, lamun lalaki teu beuki ka awewe berarti teu normal. Malah disebutna ge abnormal. Magus kiai. Teguan bangsat. Aduh, tawat cepot. Aing dek nyumput di dia. Kumaha upami kaula bade berjuang? Sin, saya we kulan. Dek digawekeun kaula? Malahan jabat ti digawekeun dek abdi di bere randa. Nah, teteh ngomong teh ka mana karep teuing? Randa naon? Randa pi pamajikaneun garulis dua. Saha? Sumadra sareng Sri Kani dikawinkeun ku bikagan lah. Mun agan bisa ngelehkeun eta. Arek maehan teh ka juragan anu Gatot Kaca, malahan nepi ka mawa senjata konta cenah bining ka ku kadahu ku salira. Nya, mana jeung mana? Tuning. Eut, oh eta. Nya. Pindah mah kareu pindah. Satria. Saha maneh ngaranna urang mana ti mana dek naon aya di satengah kigalas pinggan ingat saha. Iya, Bang. Iya, Sir.
Haya eta si Cepot Sugante geus modar si Dawala. Panjang umur kuring mah. Saha ieu? Ieu pun adi bulan. Saha ngaranna? Kaula Jaya Suksara. Urang mana entong make jeung pencak kaki. Eta rek naon anjeun megatan kaula. Coba naon pangna megatan kaula. Satria ngajar. Coba megatan kaula. Ya. Moal serba kabis samutusakan siwara kadira kejawa hengsun bang-bang jasuk sana. Coba-coba orang perang Giri Gamar perang tegak mana? Giri Gamar perang perang saling gunung. Toya Gamar perang sabda saling sira. Nempada jeloka permana anak menak tunggal anak menak kurang pernyak na sabuk bilang tatu aduh tulang ambar tiga. Bangsat! Lain ni capetangnya Satria. Orang perang Giri Gamar toya gimana? Giri Gamar perang saling gunung. Toya Gamar perang saling sira. Nempada jeloka permana anak menak tunggal anak menak kurang pernyak na sabuk bilang kutu. Iya. Tau bateng ini berawes. Sugar tegas modal tas si Dawala. Ayo gila mama aku masa reat. Tiap-tiap panjang irungna panjang umurna oge. Masih na cara nupegek sakedeng dege dicabut umurna. Insya Allah. Alah si gelo jeng neke deh. Ya. Coba-coba maju bangsat. Hayo udah aja. Paling bang. Yang tanaga mah sama teh abdi tilu kali. Mang Samsa gitu. Gitu kulan. Haling Bang Dawala. Cepot. Kan. Awas belah deketin Cepot. Nyumpute itu oi. Pahlawan picik. Sieun ku senjata kantu. Pisan kawani padahal korban di medan dana laga teh halanganna. Pati di medan jurit ginding ancur medan tempur payus hiji satria andalan bangsa. Aya jasa pek jeung tibatan urang paeh dina Golodog Batur alatan ngaheureuyan pamajikan Batur. Urang disidangkeun di pangadilan alatan ngalacuran pajinahan jeung sajabana. Mening oge korban jadi pahlawan malahan bakal menang penghormatan disebut tage pahlawan urang hirup leun. Oh, kitu kuluna mah. Cepot lain soal eta tapi kaula can waktuna Cepot. Ah, elehanya. Doyon-doyon lah, ramai lah. Tong-tong ni lah. Tenong-tong haneuh menyesal merengka. Patutunggalan antara Batara Guru Dewa jeung Bang-Bang Jaya Sucara. Aduh, henteu dikeben. Henteu dikarcis, da teu dikeben. Oh, urang lajoanan we. Daik terdaik ya satria penjelmaan ku aing bakal dibukakan kedok dan dibanting bangsat. Bina stiker sayang tu mapara. Nyata iya Bambang Jasuk secara dipun jamah ku Batara Guru Dewa lengit diri nusa yakti ilang wara nusa nyata jangelek jadi panengahing Pandawa Arjuna. Ya! Aduh, Cepot. Luwih lian eta mang keluk lintang tikur ditemak dina waktu ayeuna. Lajeng Arjuna ngayapkeun newalan pusaka. Lan pegang perang wejana.
ini teteh paman Arjuna sebut paman. Kelanan Gatot Kaca, aduh tobat nun nun. Den, ya abdi gan, agan, geninya teteh agan. Menasti kersayang tu memparaya Batara Guru Dewa dipun emak teneng Arjuna lengit tri sayak tilang warna senjata. Jangelek nyatana Dewi Gedeng Permoni set setlah kena wai. Tawat, dah cilaka wai aing cilaka mualaksana ini Dewi Arjuna. Cilaka mualaksana Dewi Arjuna tawat, tawat ini. Gatot Kaca selamat Mang Raden. Nuhun paman, sembah kasengakeun paman. Syukur gan semah kapi hatur gan nuhun sepot abdi oge nuhun dawala kumaha di kota sae kulan anu di antos-antos pisan dina waktosna teh syukur bagja yang tutas dalam pahan jeung nya urang pungkas ye eta mah atuh lepatna wae panginten dina kakaliruan pribados benerna wae dina agama atuh ilalampahan teh urang pungkas ku Kemang tinitik sinembaran syari tutup lawang sigot. Thank you.